Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kenalkan nami abdi dari Amandot absen 10. Ayeuna abdi bade ngadongeng anu judulna Ucing jeung Berit. Di Pulau Leutik di tengah daun aya ucing jeung berit nu geus hirup lami. Ucing jeung berit teh meuni deukeut pisan. Maranehna tara ke si pasea atawa nyieun onar. Ucing manggil berit teh rai. Sedangkan berit manggil kucing teh akang. Maranehna ngabagi kebahagiaan babarengan jeung silih ngajaga. Maranehna teh henteu kusabab daharan sakedap deui seueuh jeung ngadenge warta ieun bahaya bakal datang ka pulau. Ucing teh lieur pisan. Ucing hoyong ngebun tapi susah lantaran tegaduh siki. Rai gerak dia abdi gaduh pamikiran cek si ucing. Aya naon kang? Cek si berit. Urang teh tong cicing wae. Daharan teh sakedap deui seueuh. Abdi niat kebon tapi teu boga siki. Ayeuna akal nyuhunkeun batasan kirai nilarian bibit nu tiasa dipelak utamana siki handeli, siki beas, jeung siki jago. Abdi mah nurut wae, tapi rai teu apal kudu neangan patane di mana. Cek berit. Endah eta masalah mah di pulau ieu aya parahu leutik. Abdi teu tiasa nganggo. Jadi rai kudu mentas laut ka pulau Kalinci. Di dinya teh tanahna subur jeung loba dataran. Berit indit berlayar ka anjok ka basisir. Marena turun, tuluy lumpat ka imah Kalinci. Punten, abdi dititah ku lanceuk akang kucing menta bibit nu tiasa dipelak. Cek si berit. Kalinci nu ningali berit teh meuni karunya. Kalinci mere kabeh bibit nu aya di tokona. Candak we kabeh tapi pambura anjeun ka dieu ngan ukur nganggo parahu leutik. Abdi sieun lamun anjeun mawa loba anjeun ti leuleuh. Cek si Kalinci. Juragan abdi mah nopot mawa siki salaban kurinsa. Jawab si berit. Tutungna berit mawa sababaraha siki beas jeung 2 siki jagong. Sikina diselapkeun tina sungutna. Tuluy dijaga ku letehna. Berit teh ngarasa haus jeung lapar, tapi tetep nutup sungutna. Satepina di pulau, berit lompat nyamperkeun kucing. Kucing teh bangga pisan ka rai. Aranjeunna melak siki babarengan bari ngadoa sikina geura tumuwuh. Sakitu wae nu abdi bisa sampaikeun. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.